untuk saudari Dina Aulia. Coba anda buka selipa 119 Kauluhu Wayus Tahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sunat hukumna dina nalika akad nikah teh nyebutkeun kana maharna. Contohna teh saperti sakumaha nyebutkeun akad teh tadi. Di mas kawinan ku misalkeun teh 50 onta dibayar kontan. Nah, eta teh sunatnya nyebutkeun kitu teh. Tak lantaran sunatnya terwajib teh haram. Yang dilakonan menang, dimenang ganjaran teh dilakonan geut teh mata neraka. Mana igalina di urang mah nya sok disebutkeun ai tadi sebutkeun bisi duduhkeun tadi mah. Sok sanajan nu nikah nate abid ku sayidna lain kana-kana sayidna ka abid nate bae lah amat urang ieu teh di maharan ge lain kitu nya. Terus teh wayafi tasmiyatu aisyain jeung cukup ku nyebutkeun ana eta perkara. Cukup ku nyebutkeun 50 onta ogena teu kudu disebutkeun meulina di mana di simpang anu di mana di jalan anu teu kudu nya. Eta teh geus hasil karena pasunatanana nyebutkeun ku 50 atau kul oge. Terus teh walakin yusanu jeung tatapina disunahkeun ada konaksi asyrati dirhamin kadi dieu teh disunatkeun ulah kurang tina 10 dirham. Ku ada musyadati yang lahum sadirhamin jeung ulah leuwih tina 500 dirham. Cukup coba anda simpulkan. Simpul nanti sunat hukumna nalika akad nikah teh nyebutkeun kana mahar kana mas kawinan. Najan kawinan teh amat ke ku sayidna. Pertanyaan yang kedua, coba anda tarkib lapan yustahabu dari kauluhu wa yustahabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.